Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan, amma ba'd. Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah menyampaikan bahwa nanti umat Islam akan terpecah ke dalam 73 golongan. Ada juga 72 golongan. Semuanya masuk neraka kecuali satu. Yang satu itu Nabi sebutkan al-jamaah. Al-jamaah ini disebutkan di dalam riwayat lain talzamu jama'atal muslimina wa imamahum, tetap bergabung dengan jamaah kaum muslimin dan imam mereka. Dalam riwayat At-Tabrani kalimatnya fa in ra'aita khalifatan falzamhu, jika kamu masih mengetahui atau melihat ada khalifah maka bergabunglah. Wa in daraba dhahraka, meskipun khalifah itu memukul punggung kamu, meskipun khalifah itu mau menaikkan pertalite minggu depan, siap demo teh pemuda kudu demo ya. Meskipun khalifah itu menaikkan pajak, fa in lam yakun khalifah fal harab, kalau tidak ada khalifah baru lari kabur. Dalam riwayat lain di Sahih Bukhari fa'tazil tilkal firqa kullaha, tinggalkan semua kelompok-kelompok yang bertikai. Walau anta abdo bi asli syajaratin, meskipun kamu sampai menggigit akar pohon. Wa anta ala dzalika hatta yudrikakal maut, kamu dalam keadaan seperti itu sampai datang kematian padamu. Khalifah itu pemimpin negara, berarti jamaah muslimin itu negara yang di sana rakyatnya kaum muslimin, imamnya pun khalifahnya pun seorang muslim. Dalam riwayat lain kata Nabi SAW, man ro'a min amirihi syai'an yakrahu falyasbir fa innahu man faraqal jamaah shibron famata famitatu jahiliyah atau famitatu mitatan jahiliyah. Siapa yang melihat dari pemimpinnya sesuatu yang tidak dia senangi, naon nu teu dipikaresep ti pamimpin urang, Pak Bu, loba lah nya. Teu disebatkeun bisi dibubarkeun di masjid. Fal yasbir,
sabar. Fa innahu man faraqal jamaah, karena siapa yang memecah belah jamaah. Dalam riwayat lain, fa innahu man kharaja minas sultan, siapa yang khuruj, taya istilah khawarij teh, siapa yang khuruj kepada sultan. Sultan teh sultan, tapi sultana sultan dina hadis lain sultan dina YouTube lain. Lamun sultan dina YouTube naon? Ya. Rapi Ahmad sultan, ya. Atta Halilintar sultan. Siapa yang khuruj itu keluar memberontak, ya. Khuruj itu memisahkan diri lalu memberontak. Bahasa keren nama yana separatisme. Separatis teh lamun di Papua naon gerakan Papua Merdeka. Kamari ayahnya di Istana Merdeka 17 Agustusan Papua Merdeka. Kaceplosan. Mun di Aceh baheula aya gerakan Aceh Merdeka. Mun di Bandung teu Bandung getang lah Garut nya Tasik aya kabur NII, Negara Islam Indonesia. Di Makassar aya Republik Maluku Selatan RMS dan sebagainya. Itu separatis, memisahkan diri terus ngalawan. Papua Merdeka ngalawan ke Indonesia teu? Ngalawan. NII ngalawan teu ka Indonesia? Ngalawan. Ka Persis WG nyerang, ya. Ka Muhammadiyah nyerang. Pun uwa korban keganasan NII, ya. Jadi korban kekerasan NII. Mautna di bedil ku orang NII gara-gara naon? Gara-gara ngilu ka NKRI, ya. Gerakan Aceh Merdeka, ya, terus ya gerakan-gerakan separatis. Atanapi anu kamari-kamari rame JAD, Jamaah Ansarud Daulah. Asal nama teh JAT ngan kulantaran Ustaz Abu Bakar Ba'asirna ayeuna nama geus leuwih ti Persis. Nah leuwih ti Persis teh di Ngeruki kamari aya upacara benderanya Agustusan di pasaran Persis Pamengpeuk aya teu? Ulah tuh berarti tauhid kene urang. Baheula galaknya Ustaz Abu Bakar Ba'asir tek dibebaskeun ku Yusril, syaratna maca Pancasila embung. Ya. Ayeuna mah leuwih ti Persis, ya. Aya upacara bendera 17 Agustus. Jadi karena menilai gelagat Ustaz Abu Bakar Ba'asir geus rada deket-deket ka NKRI, misah we Ustaz Abdul Rahman teh, ya. Ustaz Maman Abdul Rahman teh sanes almarhum nu di Tasik sanes. Itu di Lipiana kapungkur hafid Quran, hafid hadis. Bapak-bapak masih kuring Quran teu apalnya, hadis teu apal. Itu mah hafid Quran, hafid hadis. Ka Syekh guruna di Lipia teh tukang ngadebat, ya. Tukang diskusi, dialog. Jadi memang pinter. Mereka bikin JAD atau kapungkur namanya JI, Jamaah Islamiyah. Sim kuring kantos wawancara Ustaz Abu Bakar Ba'asir tahun 2005. Aya dimuat di nama majalah Risalah. Emut keneh satos muktamar hari eta teh. Ustaz JJ kapilih. Da abdi ge dijajabkeun ka Cipinang teh ku Ustaz JJ. Selanjutnya terserah antum cenah, saya mau ngaji sieun Ustaz JJ jigeuna. Abdi tos janjian sareng pengawal Ustaz Abu Bakar Ba'asir nu ti Bandung. Mangga cenah Ustaz ku abdi jajab gitu. Abdi naros ayat teh JI teh, ayat teh Dr. Azhari teh nya. Ambek pan urang ka Dr. Azhari teh nya gara-gara Dr. Azhari
MU harita terjadi datang ke Indonesia jadina ke Malaysia. Dr. Azhari Nurdin M. Top bahlamanya Hambali. Saur Ustaz Abu Bakar Basir ada, mereka juga ngajak saya, tapi kalau saya kata beliau takfirinya sebatas dakwah. Kalau mereka sudah sampai ke ngangkat senjata. Kalau Ustaz Abu Bakar Basir kata beliau, yuk Ustaz Abu Bakar Basir baheulanya pil madi, duka pil mudorema ya. Pil madi dakwah takfiri. Ustaz Abu Bakar Basir mengkafirkan Polri, TNI, PNS kecuali 2. PNS bidang pendidikan sareng PNS bidang kesehatan. Ya. Jadi Ustadz Dedeng, Ustadz Dairobi di Bandung banyak itu PNS anu salamet. Prof Wildan tah eta PNS nu teu salamet eta. Dikitu-kitu nya Ustaz Abu Bakar Basir teh. Jadi menurut beliau saya memvonis takfir sebatas dakwah, mengingatkan agar mereka kembali pada Islam, tapi tidak mau ngangkat senjata. Dr. Azhari datang ke rumah saya, Nurdin M. Top datang ke rumah saya, Hambali ngajak lewat telepon. Kenapa cenah berhenti jihad teh? Jadi jihad versi maraneh nama harus lanjut terus melawan NKRI. Kenapa harus berhenti? Lanjut. Tapi Ustaz Abu Bakar Basir ada dalam madhab menurut dia, meski NKRI kafir, PNS-na kafir, terutama nu di Kemenkumham, polisi, TNI itu semua kafir. Istri-istri yang suaminya polisi ya, yang suaminya tentara harus minta diceraikan gitu kan di fatwana. Aya keneh bukuna. Tapi ya buku pil madi ya, duka pil mudorena mah. Abdi ge reuas kamari teh. Nah, cita di ngeruki aya upacara bendera. Persis wae teu kitu-kitu teuing gitu. Duka mun persis aya nu Agustusan, tah eta persis bid'ah eta. Bisi aya Persis Agustusan upacara bendera persis bid'ah ta. Nu dipikah hariwang tadi ku ketua DKM ya. Nah teh Ustaz Abu Bakar Basir aya si horeng sudah berubah madhab. Teras nalika simkuring bedah buku Islam Tanpa Sesat di Subang di Pamanukan, simkuring sama majelis sareng Ustaz Wildan. Ustaz Wildan teh ketua Majelis Mujahidin Indonesia Subang Karawang, alumni Afgan. Jadi seorang anjeunna alumni Afgan itu 90% itu kader-kader NII. Nalika NII tersudutkan, ditewakkan di mana-mana, buarudak ngorana teh kalalabur ke Afghanistan. Terus jadi mujahidin di itu, dilatihna ku saha? Ku Amerika. Ya, jadi antek-antek Amerika. Dilatih ku Amerika pikeun ngalawan Rusia kan nya. Perang Afghanistan. Terus nalika Rusia natos kawona ku Taliban nya, ku mujahidin lain ku Rambo lain nya, mun dina film mah ku Rambo nu katilu teh. Ieu duka barudak ayeuna apal film Rambo teh, apalna Sambo barudak ayeuna mah. Lain Rambo. Lamun lalajo film Rambo nu katilu itu kan perang Amerika sareng Rusia di Afghanistan. Anu ngelehkeun Rusia teh si Rambo wadul. Padahal nu ngelehkeun Rusia teh pasukan mujahidin nu disebut Taliban. Mereka kembali ke Indonesia, lalu dihimpun ku Ustaz Abu Bakar Basir teh. Da Ustaz Abu Bakar Basir sesepuhna
dalam satu wadah namanya Majelis Mujahidin Indonesia, dengan satu pemahaman bahwa jihad itu wajib, termasuk mengislamkan NKRI itu wajib. Tapi nyada kulantaran asal nage tepati kuatnya jadi friksi. Ustaz Bokar Basir misah ti Majelis Mujahidin bikin JAT, putrana Ustaz Diim misah deui bikin JAS, Jamaah Ansarus Syariah. Ya Ustaz Muhammad Abdul Rahman misah deui bikin JAD, Jamaah Ansarud Daulah. Pecah gitu. Saur anjeunna bahwa kelompok-kelompok separatis Islam anu gaduh paham khuruj itu memang ada. Saur Ustaz Wildan, salah satuna cenah Dr. Azhari harita teh tahun sabaranya Dr. Azhari maot teh di Solo kan. Itu 2 minggu sebelum mati di Solo tinggal di rumah saya 1 minggu cenah. Istri saya ketika lihat foto Dr. Azhari di film di TV mati, istrinya ada saat itu di Pamanukan, di Masjid Persis Pamanukan, di Ustadz Uju. Tuh istri saya ada, Pak, itu kan yang seminggu kemarin nginep di rumah kita. Iya, siapa itu? Tanya itu. Jadi saking kurasiahna istri nawage teu dibejaan teh buronan gitu. Jadi mereka itu memang ada yang berpaham bahwa negara ini tidak islami kulantaran gitu khuruj teh naon? Separatis, memisahkan diri dari negara lalu melawan negara. Mun kapungkur aya misahkeun diri ti nagara tapi teu ngalawan negara nya, contona mohon Pajagalan kapungkur misahkeun diri ti nagara, bahkan da sabiwir hiji atuh ijazah disoekeun teh Ustaz saha we anu ijazahna disoekeun ngarah teu kabita. Pan Ustaz Abdul Rahman kapungkur pami wisuda Pak Bu sabiwir hiji imam mutawatirnya, najan abdi teu penak tapi mah sahih mah mutawatir. Abdi terangna ti Ustaz Sidik Amin, pami wisuda teh saur anjeunna sing tong apal jalan ka pasar, sing tong payu ka negeri. Di pasihan bangku ku Gubernur Aang Kunaepi jeung gedung tanu di Jalan Sancang Muhammadiyah NU banyak, PW Muhammadiyah PW NU aya hiji deui eta teh jatah Persis teu dicanak. Dibere bangku ku Gubernur Aang Kunaepi kumaha Ustaz Abdul Rahman, bangku kami masih ada, bawa aja pulang lagi tuh. Ustaz Abdul Rahman teh nya jaga jarak tapi henteu dugikeun ka ngapirkeun mah ngan murid-muridna anu leuwih ti kitu gitu. Jadi anti we kanu nagara teh, mun ayeuna mah wah sararegut kanu negara teh ieu Persis bid'ah teh ajigana abdi basa mundur ti Staipi Garut, padahal abdi teh secara kepangkatan mah pangluhurna luhur keneh abdi jeung Ustaz Tiaro ge. Saur almarhum Ustaz Mamat Ustaz nya pada pejabat PD teu kaharti cenah aya keneh cenah orang Persis nu kieu, ieu Persis baheula cenah gitu berarti Persis ayeuna lobana nu bid'ah kudu nangeunah cenah sagedeung deui profesor ieu mengadon mundur batur mahayang cenah jadi dosen teh menang tunjangan, ieu mah jeung embung cenah menang tunjangan teh cenah gitu. Itu Persis dulu juga begitu tapi tidak sampai khuruj. Nah
Dina hadisna saur Nabi fa innahu man kharaja minas sultan shibron najan sajengkal matami tatan jahiliyah mautna pasti maut jahiliyah. Naon maut jahiliyah teh? Maut dina kayaan dosa gede, henteu kafir mah ngan pendosa besar. Ai dosa besar teh hartosna moal dihampura kajaba ku tobat. Lamun maut dina kayaan dosa besar itu kemungkinan besar disiksa heula. Sok sanaos ujung-ujungna kenging sapaatin Nabi kulantaran dina hatena masih aya la ilaha illallah dipindahkeun ka surga. Beten jeung nu kafir, anu kafir mah di narakana khalidina fiha abadah salila-lilana moal pernah dipindahkeun ka surga. Naon bedana dosa gede jeung dosa kecil? Ai dosa kecil maka hapus ku salat, ku saum, ku jumatan, gitu kan? As-shalawatul khamsu wal jumu'atu ilal jumu'ah wa shaumu ramadan yukaffiru lima bainahunna ma lam tughsyal kabair. Salila dosa gede dijauhan. Jadi salat moal bisa ngahapus dosa gede kudu ku tobat we. Jadi mun maut dina kayaan gaduh dosa nu badag itu moal kahapus kecuali disiksa heula. Sok sanaos Allah mah kawasa wae yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Mung umumna digodogela di neraka gitu dosa gede. Nah disebut maut jahiliyah lantaran sanes maut syahid. Saur para sahabat, Pak Bu, ari maut syahid mah puguh nu dilawanna teh orang kafir. Contoh Palestina ngalawan Israel, para pejuang Indonesia ngalawan Belanda. Belanda kafir, Jepang kafir. Awas kayak didukung na Piala Dunia. Kudu ngadukung Qatar we jeung Saudi Arabia. Jadi nalika sesepuh urang berjuang mautna maut syahid lantaran puguh lawanna orang kafir. Ayeuna di Suriah tentara Suriah Islam, Al-Qaeda Islam, Jabhan Nusrah Islam, ISIS Islam, perang. Mautna maut naon? Maut syahid, maut jahiliyah. Maut jahiliyah lantaran anu maehan orang Islam nu dipaehan orang Islam. Maut jahiliyah teh maut siga orang jahiliyah. Perang nate lain perang karena ideologi, tapi perang karena kesukuan. Gara-gara terido nu jadi pamimpin di Suriah ISIS. Gara-gara terido nu jadi penguasa di Irak Al-Qaeda. Gara-gara terido anu jadi penguasa Jabhan Nusrah gitu. Padahal masing-masing Islam kene. Perang itu disebut maut jahiliyah, sanes maut syahid. Kumargi kitu maka di dieu istilah al-jamaah lawanna teh al-furqah. Ahlus sunnah wal jamaah. Sabalikna ahlul bid'ah wal furqah. Orang di Persis diajarkeun wa'tasimu bihablillahi jami'au wala tafarraqu. Itu teh ajaran teu cukup urang wa'tasimu bihablillah wungkul, teu cukup Quran sunnah wungkul, tapi kudu jami'au wala tafarraqu. Mun dina ideologi akidah mah
teu cukup urang ahlus sunnah hungkul tapi kedah wal jamaah. Jadi kelompok-kelompok Islam anu ngajina Quran, ngajina sunnah, maranihna oge ngamalkeun sunnah, ngamalkeun Quran, tapi henteu berjamaah, malah aya faham khuruj, maka ieu teu kalebet ahlus sunnah wal jamaah, teu kalebet kelompok anu salamet. Lantaran syarat kelompok nu salamet teh nu tina 70 hiji nu ka surga, syaratna teh ma ana alaihi washabi ahlus sunnah al jamaah wal jamaah. Ya. Jadi lamun Ustaz Abdurrahman, Ustaz Maman Abdurrahman, Dr. Azhari, Ustaz Abu Bakar Basir baheula gitunya sareng ustad-ustad lainna anu ngajarkeun doktrin-doktrin ISIS, doktrin separatis, maranehna memang nyunnah. Amroji nya sadeui baheula teh rame teh Imam Samudra ya. Imam Samudra mah adina ge ketua PW Pemuda Persis Banten baheula teh, alumni Pajagalan angkatan Ustaz Ihsan. Lulu Jamaluddin nuju abdi masih di PD, anjeunna tos ketua PW Pemuda Persis Banten. Ibuna anggota Persisri, bapana anggota Persis. Kan memang ti zaman SMA pinter resep gabungna jeung kelompok-kelompok kitu. Dugikeun ka zaman simkuring di SMA itu NI itu banyak. Ya, rekrutmen NI itu di sekolah-sekolah umum. Rata-rata nu palalinter rohis, rohaniawan Islam di masjid-masjid DKM na dirarekrut. Aranjeunna ahlus sunnah ngan teu nepikeun ka wal jamaah. Kumargi kitu maka aranjeunna teu kalebet kana kelompok anu bakal salamet, tapi bakal kalebetna kelompok-kelompok anu 70 teh anu sesat. Gara-gara naon? Gara-gara teu sabar kanu jadi pamimpin. Hadis-hadis al-jamaah ihwatu iman sadayana tiasa ku urang dilarapkeun di Jamiah Persis, tapi hanya sebagai rambu-rambu norma. Tekenging sapuratina, lamun sapuratina ke urang sarua jeung batur. Jadi ahlul bid'ah wal furqah, jadi khawarij. Contoh hadis nu tadinya man ra'a min amirihi syai'an yakrahu falyasbir. Sing saha nu ningali ti pamingpinna anu teu dipikaresep sabar. Saha pamingpin teh? Ustaz Aceng cenah gitunya. Fa innahu man faraqal jamaah, lantaran nu mecah belah jamaah. Naon jamaah teh? Persis. Famata famitatu mitatan jahiliyah, mautna maut jahiliyah kana neraka. Wah itu bahaya. Capek kayak orang di surga, orang Persis pan teu loba. Makanya surga teh salega langit jeung bumi, capek kayak orang we unggul masuk surga teh ya. Lamun orang nyempitkeun hadis nu tadi engke atuh Ustaz Abdul Somad ka neraka, Adi Hidayat ka neraka, Khalid Basalamah ka neraka, Buya Yahya, Gus Baha, Quraisyihab, wah kabeh ka neraka. Anu ka surga saha? Persis, nu anggotana Persis. Ieu nu can gaduh kartu anggota Persis pinarakaeun ka luar buru. Entong kitu memahami hadis nanya. Jadi hadis nu tadi teh ditujukeuna nagara ay al jamaah mah. Kan tadi al jamaah teh as-sultan.
sultan. Sultan teh penguasa, khalifah. Ustad Aceng angger we mendek haji kudu aya visa nya, pisana ti pamarentah Indonesia pasporna teu bisa sosoranganan. Persis lamun dibubarkeun ku Jokowi teu bisa hukumaha. Jokowi bisa dibubarkeun ku Persis moal. Jadi kalau kumaha ge nu namina sultan, nu namina khalifah itu adalah pemilik negara, penguasa negara. Hadis-hadis nu tadi teh Pak Bu itu konteksna keur negara. Tadi saur sim kuring kengeng dipake di Persis, tapi sebagai adab. Urang ka ketua cabang mun aya teu panuju sabar gitu, ada bungkul. Lantaran namun urang memecah belah jamaah ke urang bisi maot jahiliyah nya, bisi tong langsung diponiskeun. Bisi maot jahiliyah kayak jadi teu akur, jadi pasea nya, itu kan siga orang jahiliyah. Lamun ku urang dipahami secara buleut itu bahaya nya. Bahayana naon? Mun ke jadi urangna jadi nu khawarij, urangna jadi terjebak jika LDII. LDII teh kan ngapirkeun urang teh hadisna nu tadi. LDII itu kan duluna namina Islam Jamaah, banyak bapak-bapak nu apal sejarah LDII. LDII itu baheula namina Islam Jamaah. Jadi anu Islam teh nu ngilu ka LDII, anu teu ngiring LDII kafir gitu. Matak LDII terjebak dina doktrin takfir. Tah batasan keur urang tina hadis anu nembe, khuruj itu berlaku dalam konteks negara. Kumargi kitu maka alhamdulillah urang di Persis teu diajarkeun khuruj nya. Bapak-bapak nu tos sarareupuh di dieu kantos aya fatwa ti Persis golput tong milih kantos teu. Teu. Saur Sidik Amin basa diusulkeun atau saya tuh saja ayeuna mah urang arahkeun we golput hese cenah ustad di dina rapat PP kalah kumaha ge orang Persis mah yang milih wae. Jadi lamun teu milih teh asa doraka gitu lantaran diajarkeun ti kabungkurna. Persis dari dulu najan teu nampi bantuan ti nagara tapi secara sistem ikut sistem negara. Ijazah negeri ayeuna komo sistem pendidikan kabawa tingku nagara ayeuna. jadi bias Persisna jati dirina kehilangan. Jadi urang diajarkeun gitu. Terus nalika NII teu aya oge fatwa ti ulama Persis urang oge anu ngawajibkeun urang ngiring ka NII, tetep we urang ngiring ka NKRI. Di MUI masuk gitunya, di sistem negara masuk, partai politik masuk. Tah eta teh ku urang diamalkeun minangka tuntunan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, sangkan urang teu takfir. Eta asal muasal doktrin urang dina tauhid sangkan bebas tinu takfir. Anapun dina sajarahna awal mula gerakan Khawarij teh itu berawal tina Ali nalika diserang ku Muawiyah. Tuh problem sejarah anu lamun urang tengah Ahlussunnah wal Jamaah jadi stres. Ali teh ieu sim kuring sering ngadongengna teh nya, jeung panjang ngadongengna urang ringkeskeun we heula. Nalika Ali janten khalifah, Muawiyah teu panuju kumargi Utsman terbunuh nalika Panglima TNI-na atau Menteri Pertahananna Ali, bahkan mungkin Wakil Presiden Ali teh. Terus nalika
Utsman terbunuh, Ali dibaiat. Terus nalika Ali dibaiat, Ali teh ngadeun pindah ka Kufah. Ari Kufah teh para pembunuh Utsman. Aya niat Ali mah langsung datang ka sarangna ngarah aman. Ari cek orang keluarga Utsman nu di Suriah, wah cenah nyerikeun pisan. Kahiji pembunuh Utsman teu diusut nya. Yo cenah Ali teh juga Ferdi Sambo wae ya. Teu diusut. Aya naon ieu teh gitu. Itu menimbulkan ketidakpuasan. Ketidakpuasan ini bukan hanya di Muawiyah tapi juga di keluarga Abu Bakar. Aisyah, Zubair kan nikah ke Asma nya rakana Aisyah. Jadi pemberontak teh dua, keluarga Abu Bakar sareng keluarga Utsman ka Ali teh. Keluarga Umar unggul teu berontak mah da Abdullah bin Umar jadi ulama. Ya, matak ngarah teu politik, jalurna jalur ulama. Perang banyak ieu teh. Ali jeung Aisyah perang Jamal. Ali jeung Muawiyah perang Siffin. Aya dina hadisna sibabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufrun. Apal kena hadis eta? Moyokan muslim fasik, merangan muslim kafir. Ieu Ali jeung Muawiyah saha nu kafir tah tidinya mimitinan teh. Ali jeung Aisyah saha nu kafir, salah sahijina pasti kafir. Apa dina hadisna saur Nabi, la tarji'u ba'di kuffaron yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Umat sanggeus kuring teu aya aranjeun ulah murtad, ulah kafir, silih kadek beung di antara maraneh. Pan Ali jeung Muawiyah perang silih kadek pasukanna gitu. Ali jeung Aisyah perang dugikeun ka sahabat Zubair bin Awam ngantunkeun dina perang eta. Saha nu maehana pasukan Ali. Berarti di antara mereka ada yang kafir. Saha anu kafirna? Awal nama Khawarij teh sami jeung Ahlus Sunnah. Nu kafir teh Muawiyah, nu kafir teh Aisyah. Tapi nalika Ali kompromi jeung Muawiyah, damainya tahkim. Terus Ali teh ngangkat Al-Qur'an maksudna kembali ke Al-Qur'an. Tapi nyatana Ali ngutus utusan Abu Musa al-Asy'ari, Muawiyah ngutus utusan Amr bin As. Ieu badami anu kasimpulanna teh nu jadi khalifah teh Muawiyah gitu. Ieu kelompok anu rata-rata orang Arab gunung teh wah cenah berarti kabeh geus kafir gitu. Nu awalna anu kafir teh tapi kafir tanda kutip Muawiyah, Aisyah kulantaran ngalawan Ali khalifah anu sah. Kulantaran Alina jadi eleh ku Muawiyah, ieu ku kelompok ieu nu disebut Khawarij atau napi Haruriyah. Dina hadis mah disebutna Haruriyah. Kabeh cenah kafir. Nah, lantaran geus nyerahkeun hukum kanu jadi manusia. Jadi robah deui doktrinna teh. Mikir naon alasan jang ngapirkeun Ali gitu. Naon alasan jang ngapirkeun kelompok para sahabat. Oh cenah eta masrahkeun hukum lain kanu Quran ngadon ka jelema. Nu kitu teh pagawean kafir dumasar dalil Quran inil hukmu illa lillah. Mata ka mana-mana eta doktrinna teh. Sim kuring tadi nyebat kafir tanda kutip Muawiyah,
Aisyah kafir tanda kutip. Kafir tanda kutip teh kafir amali. Para ulama sepakat Ali sareng Aisyah saha nu leres? Ali. Anu lepat Aisyah. Mata hadis nage terkenal. Lan yufliha qaumun walau amrohumum ra'atan. Eta teh hadis teh didugikeun ku para sahabat nalika Aisyah mimpin perang Jamal. Moal mungkin menang hiji kaum anu masrahkeun kapemimpinanna kanu jadi awewe nyaeta Aisyah. Jadi hadis nu tadi teh diistidlalkeun teh ka Aisyah. Di sahabat sepakat Aisyah teh salah. Tapi kafirna kafir tanda kutip. Kafir tanda kutip teh kafir amali. Kafir amali teh dosa besar tapi masih muslim. Tadi teh konsep dosa besar. Dosa besar tapi masih muslim. Naon dosa besar teh? Lamun teu tobat maka moal dia kahapus ku salat, ku zakat, ku saum, ku haji moal. Kudu ditobatan we. Kafir dina makna kafir amali dosa besar. Tapi kumargi Aisyah tos tobat, Aisyah kemudian ikut Ali, maka saur para ulama kesalahan Aisyah itu sudah selesai karena sudah tobat. Termasuk Muawiyah jeung Ali, saha nu leres? Ali Muawiyah. Ali. Muawiyah salah, kafir, tapi kafirna kafir amali. Entong ngapirkeun dohir, mun ngapirkeun dohir mah berarti Muawiyah teh geus kaluar ti Islam, kudu syahadat deui. Ari kafir amali mah dosa besar. Dosa besar tadi simkuring terus ngabedakeunnya. Bedana dosa besar jeung kafir. Ari kafir mah di narakana kholidina fiha abada. Salila-lilana moal di ka surgakeun. Ari dosa besar mah ada kepastian masuk surga saatos beak digodog dosana. Salila dina hatena masih kena aya la ilaha illallah kaya dipindahkeun ka surga itu bedana. Sarua di narakana mah ngan ari anu kafir kaluar ti Islam mah langgeng di naraka, aya dosa besar mah moal langgeng di naraka. Tapi kumargi Muawiyah tos tobat atau selesai. Gitu ari Ahlus Sunnah wal Jamaah mah. Naon dalil kafir amali? Dalilna surat Al-Hujurat ayat 8. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, gitu kan? Saur Imam Bukhari fasammahumul mu'minin. Anu kadua hadis idza iltaqal muslimani bisayfaihima fal qatilu wal maqtul finnar. Nya lamun aya dua muslim amprok bari mawa bedog dek silih kadek anu maehan anu dipaehan ka neraka. Apal ba emut hadis eta Bu? Anu maehan jeung nu dipaehan ka neraka. Pan Nabi ditaros, nah cenah nu dipaehan ka neraka, anu maehan mah puguh maehan, anu dipaehan kunaon bet ka neraka, lantaran nu dipaehan teh dek maehan ngan teu kaburu gitu. Nya niatna tos aya kan innamal amalu bin niatna teu dibatalkeun ngan teu kaburu. Beda lamun dibatalkeun niatna mah dek maehan teu jadi sieun tamat teu nanaon. Ieu mah da geus diamalkeun ngan teu kaburu ka paehan. Lebat neraka teu? Lebat neraka kafir henteu. Idzal taqal muslimani kafironi. Muslimani ta eta saur Imam Bukhari
fasammahumul muslimin. Jadi Bapak Ibu, ieu teori dasar akidah. Mun urang mendakan orang Islam ngalakukeun dosa besar, kafir henteu? Henteu. Kafir oge kafir amali. Kafir amali teh dosa gede, neraka. Tapi statusna tetap muslim. Jalmi nu tara salat kafir teu? Dina hadis kafir teu? Kafir. Nah berarti teu meunang dikuburkeun di kuburan muslim. Asal KTP-na Islam pan bentena kafir jeung muslim teh babunya kahiji teu kenging nikah. Teu kenging nikah. Pernikahanna batal teu sah. Nu kadua teu kenging waris nya. Nu katilu teu kenging dikuburkeun di kuburan muslim. Kafir. Jadi lamun aya tatangga KTP-na Islam, lebaran ngilu lebaran, salat Id, tapi Jumatan tara ka masjid tara kafir muslim. Ya tong ragu ieu. Kafir muslim. Muslim pendosa besar. Muslim kafir amali. Manehna masih tetap berhak disolatkan, najan teu wajib. Dikuburkeunna di kuburan muslim, teu kudu di kajalan pandukeun, teu kudu. Gitu. Lamun manehna gaduh istri, istrina persistri, nah wajib cerai. Henteu ngan harewosan eta persistrina mending cerai gitu. Daripada boga salaki tara salat. Mun manehna maot warisna dugi kanu jadi putrana teh santri di pasaran Persis dugi teu? Dugi. Kitu ngabedakeun kafir i'tiqadi nya kafir akidah sareng kafir amali. Abdi naros deui. Dina Al-Qur'an wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannamu khalidan fiha. Sing saha nu mayahan mukmin disengaja maka balasana neraka jahanam, langgeng di neraka jahanam. Anu mayahan Ustad Prawoto kayak labu sok gula gelo gitu sih Bu. Muslim kafir. Apaan kekal di neraka? Tah ieu nya. Ayat-ayat eta ditujukeun ke orang kafir. Mun aya orang Islam ngamalkeun eta, maka kafirna kafir amali gitu. Lumayan Ustad Prawoto direncanakeun teu? Dihaja teu? Dihaja. Lain teu kahaja, ngahaja. Direncanakeun kumaha dek maehan Ustad Prawoto. Mundu masa dalil tadi mah kholidan fiha, langgeng di neraka. Tapi saur para ulama mun aya ayat-ayat nu kitu eta mah jang orang kafir. Keur orang Islam mah kafir amali. Tangke yang ngebedakeun Ahlus Sunnah jeung Khawarij. Contoh, yamhaqullahu riba wa yurbis shadaqat. Innallaha la yuhibbu kulla kaffarin athim. Berarti anu sok terlibat riba teh kafir jeung dosa gede. Saha garadu rekening BCA, BRI, sok jujur mandiri, nah, kafir. Saha nu gaduh kene rekening BNI, kafir teu? Makaning dina Al-Qur'anna galaknya, matak dina Al-Qur'anna ge fa illam taf'alu fa'dzanu biharbim minallahi wa rasuli. Anu teu daek eureun tina riba
perangan cenah sarua jeung ngajak perang ka Allah jeung ka Rasulna da kafir. Orang kafir mah kudu diperangan gitu. Makanya Ustad unggul ngerekeningna BCA teh. Pajarkeun cenah di BSI mah hese nganjuk nya. Mun nganjuk mahal. Di BCA mah murah cenah nganjukna bungana. Tapami aya jamaah Persis nu masih keneh damel di BCA, gaduh keneh rekening BCA, kafir ngan kafirna kafir amali. Tong dikafirkeun kaluar ti Islam. Mun urang ngafirkeun kaluar ti Islam, berarti urang teh khawarij. Ya. Siga nu tadi tah. Kurang kumaha Ali soleh, kurang kumaha Aisyah soleh, kurang kumaha Muawiyah soleh dikafirkeun ke khawarij. Gara-gara naon? Gara-gara aya dosa besar. Jadi khawarij mah teu kaop aya nu dosa besar maka statusna kafir. Aya Nabi naros ka ibu-ibu, Bu, Jokowi jeung Megawati muslim kafir. Alhamdulillah di Persis mah muslim. Lamun di masjid nu belah ditu nya keukeuh kafir, keukeuh lantaran ngadukung si Ahok cenah gitu. Anu ngadukung orang kafir berarti kafir. Kusim kuring teh henteu teu kenging kitu. Kala kumaha ge dohirna Jokowi teh muslim, minantuna wae ge kapaksa asup Islam, ya kafir kan. Pemajikan si Gibran teh kafir, mantak dikawinkeun teh ku bapana, ada bapana orang Kristen, dikawinkeun ku wali hakim. Ibu-ibu mun teu arapal. Abdi wae apal. Jokowi teh umurna tos 3 kali haji sakali, ibu nembe sabaraha kali. Tuh. Soleh keneh Jokowi. Megawati ngabangun masjid ku Nyalira, Masjid At-Taufik. Ya, ibu geus ngabangun masjid acan. Jadi kalau aku mau ge sapika sebeleun pika sebeleuna. Jokowi jeung Megawati anjeunna tetap muslim. Najan maranehna ngadukung si Ahok tetap statusna mah muslim. Ngan nalika ngadukung si Ahok ngalakukeun dosa besar. Tah orang Khawarij di masa awal teu bisa ngabedakeun eta. Da cenah dina hadisna ge kafir, sibabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufrun. Ya, wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazauhu jahannamu khalidan fiha. Matak sore Ibnu Umar ciri gerakan takfiri hiji, innahu muntalaqu ila ayatin nazalat fil kuffar faja'aluha fil mu'minin. Maranehna sok makekeun ayat-ayat keur orang kafir ditembakeun ka orang mukmin. Jadi we ngapirkeun anu mukmin. Umat urang tong kitu. Mun dohirna maranehna muslim mukmin, kan ciri mukmin muslim deh, fa in tabu wa aqamus shalah wa atawuz zakah fa ikhwanukum fiddin. Salat keneh, zakat keneh, komo ditambahan jeung saum jeung haji. Itu masih muslim. Lamun aya ayat-ayat kafir nu diamalkeun ku manehna itu teu dugikeun ka kafir tapi dosa besar. Tak ari orang takfiri mah kulantaran ningalina manehna muslim tapi ngamalkeun kakafiran, oh berarti kafir gitu. Urang tangtosna teu kenging terjebak model kitu. Ieu minangka ikhtiar urang, ngarah urang tetap konsisten dina ahlus sunnah wal jamaah. Tina 73 golongan ngan hiji anu bakal asup surga nyaeta ahlus sunnah wal jamaah, sanes ahlul bid'ah wal furqah. Sakitu welahnya nu tiasa kapihatur.